Bo, ibu teh racun atau madu? Madu. Jadi mending diracun, mending di madu. Dengekeun, di kananku penuh cinta bermadu. Ngacedok aing sok poho. Di kiriku racunmu, kalimat sakti yang mana untukku, agar kau membuat pilihan, agar kita tetap bersama. Kau ih pernah gitu teknik aja. Ih kalah nyicirkan aing latihan aja saminggu. Ih nyahuan aja mah. Aing latihan aja saminggu, melan aing latihan dicarekan ku pamajikan. SMA oge kudu daftar ulang 1 juta. Nu bungsu si Puad kudu bayar ka PAUD. Jumlah jambleh isuk teh bah kudu aya duit 1.500.000. Oh, salaki ngadenge duit kudu aya 1.500.000 eta salaki nu geus jeceng ge batur melentod. Eta salaki sakitu ringges jacang batur melentot ngadenge duit isu kudu aya 1.500.000 mulahek deui batur. Kade bisi ibu engke bisi kawas sinetron Indosiar. Ajab wanita tukang COD. Eta keur COD katabrak mobil JNE. Begitu beres di solatan erek di kamakamkeun eueuh nu ngagotong ca. Teu daekeun eueuh pasaran leungit pasaran. Eueuh pasarana leungit anu mawa. Terpaksa kapan ieu mayit di COD kun sia mayitna. Salaki di luar tengah peuting. Kenaon? Ganti busi, ganti ban. Salaki mah keur ngeganti ban di luar ce. Lantaran naon? Soeh bana, bitu bana. Karunya ka salaki. Keur mah nu maotna miskin, keur mah deui marang aya Persib, beuki eueuh we nu tahlil teh. Di dagoan tos magrib eueuh nu tahlil. Di dagoan tos isya eueuh nu tahlil eueuh keneh. Jam 8 eueuh sepotong-potong acan. Bagus rupa ayu kaya satria Arjuna, ho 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 ho, cuma suami kula. Kumaha cek parus di hampura tasimah aingnya. Kumaha cek ibu tasimah junjunan lato lato. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huwa kalamullah unzila ala Muhammad wa qiraatuhu ibadatun wa sami'ahu rahmatun. Al-Quran kalam Allah dilungsurkeun ka Nabi Muhammad, nu maca jadi ibadah, nu ngupingkeun anak mantak menang rahmat. Amin ya. Si emak bari nagep tuur amin ya. Mudah-mudahan sing calager kabehnya. Hiji deui pangarsa ti KBIH. Mudah-mudahan proses bimbingan berjalan lancar. Oge nu ngalareskeun nu diuruskeun sing salamet duanana. Urang doakeun kangge duyufullah duyufur rahman anu bade angkat ziarah ka tanah suci ngalaksanakeun kewajiban rukun Islam anu kalima. Mudah-mudahan nu bade angkat sing disehatkeun jasadna, disehatkeun rohanina, oge digampilkeun milik rizkina, oge tiasa angkat kalayan lancar salamet.
Uih deui ka dieu kalayan salamet. Ratu rek naon di Arab ge bisa jadi parab onta. Mantak urang doakeun nu ngadoakeun di dieu nu teu acan tiasa angkat malih anu can daftar-daftar acan mudah-mudahan dipaparinan nisab ku Allah. Hoyong ibu angkat. Penta nisabna. Sugan aing rek nyawer. Anas geus atoh aing. Lain eta tadinya aki-aki lantrak lintrik we cerekeun cicingnya. Eka mana neangan pamajikan anak sugan. Pak Haji eta rek angkat sarua saminya. Bohoyong angkat bohoyong. Suhunkeun ka Allah zat nu maha beunghar. Terus suhunkeun ka Allah zat nu maha beunghar. Ya Allah abdi hoyong angkat jaroh. Abdi mah teu nyuhunkeun acis ya Allah. Abdi menyuhunkeun ge mampuhkeun abdi. Nisobkeun abdi. Deul eta setan naon kikituanan. Ari DKM nya. Ih, aing. Tuh jadi poho deui aingnya. Ya. Ya Allah, paparinan abdi nisab. Ari nisab mah berarti orang dibere kamampuan kangge ngalaksanakeun ibadah haji. Sebab loba jalma anu geus salah lain nisab. Ya Allah paparinan abdi nasib gitu. Naon Bu? Nah, sakit deui. Ya Allah paparinan abdi nasib. Hoyong angkat jaroh ka tanah suci. Haji sareng umrah. Gusti mah maha beunghar. Teu aya nu teu mungkin. Mungguh Gusti. Tah upami tos ngadoa kitu ibu kantun ikhtiar disarengan. Ciri urang teh tawakal. Atuh heuh ngagedak we ngadoa teu ikhtiar mah teu eta rek boga duit di mana. Nya. Terus kitu. Tah carana ikhtiar nu kahiji doa heulakeun. Naon cenah Bu? Doa heulakeun. Sing seueur maca surah Ar-Rahman. 2 Waqiah. Naon cenah Bu? 3 surat tanah. Bikeun ka Pakuwu, kumaha cek ibu? Yo Pakuwu rek ngajual tanah gitu. Di kapan heuh? Sebab ari ibadah haji mah ibadah anu mencangkup 3 aspek. Naon cenah Bu? Ibadah haji mah ibadah anu mencakup 3 aspek. Hiji aspek harta. 2 aspek fisik. 3 aspek mental. Maka urang doakeun mudah-mudahan pangarsa Pak Rusdi nya. Pangarsa Pak Haji Rusdi miwah Ibu Tasimah mudah-mudahan sing kiat 3 rupikna. Hiji kiat fisikna. Lamun cek urang Ciamis mah fisik, pesak, pasuk. Naon cenah Bu? Hiji kuat fisikna awakna. Lantaran ibadah haji mah beda jeung ibadah nu sejen. Kudu kuat fisikna, kudu sehat fisikna. Nu kadua kuat pesakna. Sebab bade angkat jaroh ka tanah suci mah jauh. Naon cenah Bu? Jauh melak melu. Baheula onaman naon kana kapal cai. Nepi ka setengah tahun, nepi ka 8 bulan. Bahkan angkat haji teh disakapaeh nya saking kulilana. Tak ieu mah ngan ukur 40 poe da make jalur naon, jalur udara. Engke ibu lamun naik kapal Ibu Tasimah naik kapal tak engke nyiduh di jero kapal di luhur. Tingkah mana tarang-tarang ciduhna ka mana eta? Kade. Di kapal mah Ibu Tasimah di ditu mah
Di luhur kapal mah iwal ti urang teh muntang ka saha? Ka Allah. Moal bisa cek ibu tasima pir eureun heula hayang kiih. Teu bisa. Aya di jero WC mah atos panginten diwartosannya ku pihak KBIH atos. Mohon termasuk manasikna tos lengkap rengsenya. Tah kantun ayeuna mah bulatkeun tekad niat dangdanan niat supaya urang nu berangkat tahun ayeuna sing leres-leres kenging titel haji mabrur mabrur. Amin. Para sepuh sadayana pangarsa pakuwu pangarsa pak kiai tamada ti payun abdi bilih kirang sapagodos dina bahasa bilih kirang tata krama kirang sopan santun mugia teu matak raheut manah lantaran atuh panginten urang mah jalma kudu silih hampura bilih cariosan abdi teu merenah nyamangnya bilih cariosan abdi kirang merenah kana manah muga-muga urang di teu matak raheut manah mohon paku abdi teh linggih mah di Ciamis tapi kawit mah asli abdi ti Serang Banten mohon deul paku dibere cai dibere kopi dibere cap badak deul aing disangkan bibir aing parecah meureun. Tah, balik deui. Mohon abdi linggih mah di Ciamis, tapi abdi kawit mah ti Serang Banten. Matak bisi bahasa aslina kaluar, mudah-mudahan urang dieu teu matak kasinggung. Teu matak ambek, teu matak nyeri hate. Bade dihampura. Nah, gitu. Jadi asli mah di mana abdi teh, Bu? Di Serang Banten. Linggih di mana, Bu? Nah, linggih di Ciamis. Kunaon abdi cicing di Ciamis? Sebab katalian ku kebon kacang. Mohon. Pan Bapak Rusdi mah kacangna urang dia. Gitu. Abdi mah urang Ciamis. Tah ku kituna mudah-mudahan urang ieu mah etang-etang tuker budaya bebunya. Etang-etang tuker budaya. Cangkeul encan. Kesel. Tunduh. Ih buat teboga rasaan. Bisi geus karasa kesel mengpeung aya pakuwu di dieu urang sholawatan heula. Bisa. Mengpeung aya pakuwu biasana pakuwu mah daek nyawer. Biasana. Pakuwu aya meureun. Dupi pakuwuna bager. Moal ge jadi pakuwu lamun henteu manan dipilih jadi kuwi berarti atuh teh nya aing macan ngasaan iyo. Engke we urang buktikeun lamun pakuwu nyawer berarti lamun henteu teu bogaeun teu boga dedengean. Aduh, ieu mah cas pelang pisan pakuwu teh teu heureuy padahal aku bercanda loh. Urang doakeun pakuwu sing panjang umur. Nu nyawer sing panjang umur. Nu teu nyawer mah teu tanggung jawab. Eta mah enggak. Pangarsa KBIH bilih hoyong panjang umur. Asa piraku KBIH teu nyawer. Hatuh lamun KBIH ka dieu teu moal duit nginjem heula ka pakuwu. Bu, siap salawatan. Asli, bade kompak, bade nuruturkeun, bade nurutan. Sok, nu bade salawatan, nu keur gagayem tuluykeun. Bapan batur keur gagayem itu. Namanya itu. Bu, tuluykeun mana? Bu tong dipicen, Bu. Ulah dipicen nya ai mubazir. Are you ready? Are you ready? Dalam nuker dah. Are you ready? Let's check it out. Mari kita hitung sampai 3. Siap? 1, 2, 1, 2. Si Wawan nyeri huntu. Ayo Mang Wawan.
Lalalalalalala. Ih, eta anak buah baku merenya. Lulu, oh lantarak lintik mau jing-jing ka mana ta? Mulai. Paku nada widi. He he ha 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 ho ho siap. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Allahumma salli wa sallim sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Kekasih kita nabimu, idola kita Nabi Muhammad, teladan kita nabimu, pemimpin kita Nabi Muhammad. Allahumma salli wa sallim sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Ya Imam Ar-Rusli ya sanadi Allah, anta babullahi mutamadi fabi dunia ya galaga wa akhirati Allah. Ya Rasulullah ihud biyadi qamarun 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 wa jamil wa jamil wa jamil sidna nabi wa jamil. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Bo, kunaon eta ibu-ibu di imam teh nurutan? Heuy. Ibu nurutan. Teu bisa. Teu bisa.
Panjang teuing. Oh, teu bisa cenah panjang teuing tuh. Arek nu pondok Ibu? Arek. Bu? Arek nu pondok? Nu babari arek. Pan cenah bieu mah panjang teuing hese teu apal. Arek nu babari. Yuk bareng oke? No babari, no babari, no babari. Tuh dua. No babari cenah. Hoyong Ibu digampilkeun, dibabarikeun hoyong. Suhunkeun ka Allah, suhunkeun ka Allah. Sok. Mudah-mudahan orang dibabarikeun tina pamaksa dan amin. Nya. Makana ibadah haji mah leres-leres Allah anu ngundang. Ibadah haji itu adalah Allah nu ngundang. Makana setiap jalma anu angkat katana suci disebatna teh duyufur rahman, tamu Allah. Teu sakabeh jalma mampu jadi tamu Allah. Sebab hanya orang-orang yang diundang langsung oleh Allah yang akan sampai ke tanah suci. Laras gitu. Bukti nak aya jalma nisob mampu tapi eueuh nasib teu berangkat Pak. Laras teu. Padahal harta gaduh ongkos boga tapi geuning teu berang. Kunaon? Eueuh nasib. Contohna harta boga ongkos cukup tapi awak teu sehat. Tulus berangkat? Henteu. Aya deui jelema awak mah sehat. Ongkos aya ngan bekel eueuh. Laras kitu? Awak sehat, ongkos aya, bekel aya, ngan kaayaan teu aman. Tuh. Kaayaan teu aman. Mantap. Sagalana kudu cekap. Tah. Cek tadi ibadah haji mah mencakup 3 aspek. Hiji pesak, 2 pasek, 3 fisik. Nya, pesak mah harta. Sebab eta harta teh kudu mahi jeung ongkosna, mahi jeung bekel kaditu, mahi jeung bekel anu ditinggalkeun. Maknya ayeuna Bapak Rusdi angkat kaditu 40 poe anakna di dieu ngadaharan koroto. Laras kitu. Mata kudu mahi eta segi harta. Nu kadua fisikna, fisik kudu sehat, berakal sehat, awakna sehat, hatena sehat. Ayeuna jelema fisikna sehat, akalna teu sehat. Berarti kan leungit akal mah teu wajib haji. Jelema gelo mah. Laras teu? Matak bisi ibu sangheuk ka Mekah, sangheuk haji, boro-boro haji, embung salat, tinggal gelo. Gitu. Matak pakuwu bisi aya jelema di dieu teu salat, ulah waka naon? Ulah waka di ruqyah. Aya jelema salat henteu, puasa henteu, tong waka marah, tong waka ambek. Bisi jelema gelo. Itu. Terus kita tanu mawi urang kabehan hoyong diberangkatkeun, mudah-mudahan dipamarinan kesempatan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya rabbal alamin. Para sepuh sadayana, saha jalma nu teu hayang nyampurnakeun rukun Islam. Hiji rukun Islam teu apal? Ayo anak-anakku, rukun Islam ada berapa? Bagus anak-anakku. Cicing paku pan ieu mah kelas puad. Oh paud. Rukun Islam teh aya li apal kabeh ge khotam eta mah hiji saha 2 3 4
5 munggah haji manis tato'a ilaihi sabilan. Munggah haji mah pengecualian wajib sote kanu mampu. Kanu can mampu mah can wajib. Tamatak orang sing dikersakeun lain sing dikersakeun mudah-mudahan dikersakeun tiasa angkat haji terkait bekal persiapan sanes kanten pangersa parusdi panginten paratos dibekelan pangintennya atos malahan mah manasik sabaraha uihan mudah-mudahan sabada manasik ilmu nu katampi sing manfaat kantun di ditu nuturkeun mutawif nuturkeun naon pemimpin atanapi ketua rombongan supados orang tiasa khusyuk tiasa jongjon dan sanajan orang poho deui ge Pak Haji Rusdi di ditu mah kantun taroskeun ka saha ka mutawif ka saha ka rombongan ka ketua rombongan bilih kieu kitu-kitu ulah isi naroskeun di ditu mah ulah naon cenah Pak Haji ulah isi naroskeun di ditu mah urang teh leres-leres kedah naon kedah tawakal hiji ulah ujub ulah sombong di ditu mah naon sebabna ya abdi bulan Juli pamit lepat bulan Juli angkat umroh abdi mah ngadua kalian bojo sauihan kakarak sakali bojo mah eta begitu sumping ka Mekah kumaha cek kuring mi kade ulah jauh yo kade ulah jauh ti ayah cicing umi mah kakarak ka dina ge paur sok ulah jauh ti ayah tuturkeun ayah nah ari geus beres salat teh ce ieu pamajikan aing ka mana cek aing buah-buah sasar henteu eta dikeresakeun telepon ngadak-ngadak parem ieu telepon ngadak-ngadak parem cek laju nginget-nginget hotel naon jadi poho Pak Rusdi nginget-nginget ngaran hotel naon poho laju arahna kela-kela tadi teh keluar panto mananya poho kurilingan kuring eta aya setengah jam neangan jalan hotel jalan maktab poho nginget-nginget eta poho akhirna eta setengah jam kurilingan istighfar buru-buru Pak Rusdi kuring teh istighfar deg teh hate teh bobo aing teh ujub sombongnya istighfar ngaku salah ngudupruk sujud ka Allah istighfar Gusti hampura abdi perantos ujub sombong maka nah aja begitu beres istighfar teh ujug-ujug kereles we naon ngaran hotel teh inget nomorna inget hah naon ai gitu kuring ngomong naon oh atuh salahnya atuh ulah bari nyorongot atuh ngomongna begitu nya istighfar tobat ka Allah brai teh ari emak-emaknya eta ka aing teu wawuh wani nembalnya komo ka salakina eta mah atawa urang dieu mah kitu pakunya eta kamu balik wani nembalnya bari nyorongot komo ka salakina ih untung aing teu kawin ka urang dieu brai teh caang emut ngaran hotel jeung nomorna ngaran jalan naonna arah jalan ge emut tanu mawi pelajaran kanggo saha wae nya lain berarti nyingsieunan abdi mah ngan urang teh kudu ngabersihkeun hat ngan oge ulah sieun cek ece ongkos mah boga nya bekel boga ngan cek ece kieu loba pakuwu jalama ngomong kieu lain teh hayang aing mah ka Mekah eta sieun aing mah cenah sieun mendak nu aneh-aneh tah eta teh lepat nu kitu namina naon cenah Bu lepat cek abdi ulah sieun hal-hal nu kararitu nu penting urang mah hate
Da ari Mekah mah Masjidil Haram mah urang rek kadi tu teh justru urang rek bebersih. Haji teh keur jalma anu tobat, keur jalma anu kotor. Geus bersih mah urang rek naon? Leres teu? Matak haji teh urang teh niat naon? Niat bebersih, lain jalma nu geus bersih tapi justru urang diangkat ti dieu teh urang teh naon? Kotor mawa dosa. Kaditu ge urang rek tobat sebab di ditu teh makom ijabah. Mantak supaya Pak Haji leres-leres bulat tekadna oge sae niatna sejak ngemutan tinu jadi dulur kah nu jadi sepuh nya. Mudah-mudahan bahan katampi oge keur nu teu acan daftar, keur nu teu acan angkat, muga-muga janten motivasi, janten dorongan, janten pangbibita hoyong sok penta. Lamun ibu hoyong angkat minimal mun aya jelema rek ka Mekah rek haji sing kersa nepangan. Naon cenah Bu? Sing kersa nepangan hiji ngadoakeun, nu kaduana penta doana, nu katiluna sing daek meklan. Naon Bu? Sakei deui. Hiji naon? Penta doana. Nu kadua doakeun. Nu katilu bekelan. Ari bekel mah urang sagaduhna. Boga cek paribasa 5.000 bikeun 5.000. Boga 10 bikeun 10. Boga 20 bikeun 20. Leuwih ti sakitu bikeun. Hartina harta urang aya nu kabawa ka Mekah. Harta urang aya nu dipake ibadah eta koncina. Muga-muga ku urang dijontrotan di binihan Allah maparinan kasayan ka urang. Maparinan nu tadina urang teh eueuh nasib tapi Allah ngerasakeun urang dibere nasib gara-gara urang nyieun kahadean kanu rek ibadah. Kanu rek nyieun hade nu mawi urang kabehan di mana wae rek aya naon nu rek aya angkat haji tepangan. Gitu. Tepangan. Tangke beres acara ulah waka arwih tepangan heula. Duyufullah duyufur rahman ucapkeun kedalkeun lisan urang doakeun abdi Pak Haji nya gerowan. Matak ieu mah rek dikumkeun wae Pak Haji Rusdi. Mangga pangarsa Pak Haji sareng Bu Hajina tatih ngadeg. Mangga. Terus ieu kupingkeun jamaah bade nitip saur ka pangarsa Pak Haji. Yuk. Sarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Pak Haji Rusdi abdi sadaya wiat salam ka Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Geroan doakeun abdi sadaya nu hadir ayeuna mudah-mudahan dipaparinan nasib sareng nisab kanggo ibadah haji sareng umrah ziarah ka makbarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mangga Pak Haji waler. Waler heula. Mangga. Insyaallah ku abdi bade didugikeun. Tah. Kumaha carana Pak Haji? Lamun ku Pak Haji saurang-urang dititipkeun, ya Rasul aya salam ti Centin, ya Rasul aya salam ti Edah, ya Rasul aya salam ti Wati, ya Rasul aya salam ti Rini, ya Rasul aya salam ti Anah. Lila rek ira hawayah naon ibadahna Pak Haji. Geus bae ku Pak Haji begitu sumping ka mana? Sumping ka makbarah Rasulullah di dinya di Masjid Nabawi di Raudhah. Kumaha saur Pak Haji Rusdi? Assalamualaikum ya Rasulullah. Abdi sejak ngadugikeun salam ti dulur abdi nu aya di lembur kabeh kitu we geus. Abdi sejak ngadugikeun salam ti mana? Ti dulur abdi nu aya di lembur kabeh. Baraya abdi tatangga abdi mangga Gusti nyanggakeun salam ti dulur abdi. Tah, entos kitu berarti Pak Haji tos amanah kitu teh. Kade emutan Bu Haji
gitu. Lain ngabeungbeuratan ieu mah ahsin ilal muhsin, nyieun kahadean kanu mere kahadean. Takwal kitu urang kabehan teu aya lepatna silih doa mengpeung ieu duyufur rahman teh anjeunana keur aya dina saatul ijabah. Aya naon cenah Bu? Aya dina saatul ijabah, keur aya dina waktu ijabah. Pentingna urang berkunjung kanu rek angkat ka Mekah teh sebab manehna keur diijabah doana. Manehna keur aya dina saatul ijabah. 40 poe manehna rek mangkat teh eta teh geus diijabah ku Allah Bang. 40 poe tos balik di Mekah oge diijabah keneh mantak rek angkat tepungan balik di Mekah oge tepungan. Lain rek muru-muru oleh-oleh, lain rek muru jam-jam komo korma. Loba di urang ge korma mah beulieunana tapi barokah nama hese. Benar? Nya jadi korma mah di urang ge loba beulieun. Leres teu? Kamari ge bulan puasa loba lain. Nya pan ibu kamari bulan puasa neuleuh korma jiga cucurutnya. Heeh. Naon sebabna? Keur beuteung lapar neuleuh korma. Pan karasa ku ibu lapar dahaga halabha bekarasa margi puasa hawa panas kacida ningali cucunguk mapah kawas korma ti Mekah. Heuleuy mantak korma mah di urang ge loba teu kurang-kurang tinggal boga duitna tapi nu hese nama barokah nama tak engke Parusdi mudah-mudahan anjeunana dilancarkeun oge sing salamat dunia akhiratna amin. Engke ka kuping Pak Haji Rusi tos uih tos balik ka dieu buru-buru datangan deui sok marawak resek di imah masing-masing jeung wadah cucunguk gitu. Kade Mang Yunus gitu. Kuring mah nitip ka Mang Yunus gitu. Da ieu teh kuring ka dieu teh gara-gara manehna. Gitu. Wasilah pangarsa Kang Yunus ngulem ka ditu sumping saurna hoyong kaanjangan cukuring atuh insyaallah gitu kan. Ke tempo heula tanggalna barang deuleu ku kuring. Ih ja kosong alhamdulillah nya kabeneran kitu milik Kang Yunus padahal mangadadak eta mah ngondangna. Dipikir-pikir ku kuring heuh kosong geus we bikin ka Mang Yunus. Gitu. Naon sebabna? Hiji ieu mah tamu Allah, nu kaduana atuh aing daripada pagawean. Atuh nu katiluna mah lumayan pan sa-amplop-amplopeun. Ih. Oce mah. Heeh. Ieu mah kuring mah ka dieu pakowo. Lain rek ngawurukan, lain rek ngawurkeun ilmu. Naon sebabna? Rumasa kurang ilmu, fakir ilmu. Kang Yunus. Ieu mah ilmu teu boga abdi mah. Gitu. Rumasa fakir ilmu, kurang ilmu, teu boga ilmu mah gitu. Kiai lain kuring mah. Ustad ge lain. Naon atuh? Ieu mah keur bisnis bae ieu mah. Gitu. Teraskeun Bu, teraskeun. Pak Haji Rusdi ngemutan. Urang geredegeun geus beurang. Haji teh abdi teh Pak, ieu teh dinten ieu teh 2 acara. Kalerasan ieu nu kahiji. Rengse acara ti dieu ba'da zuhur abdi bade teras ka lokasi kadua. Alhamdulillah dikersakeun teh caket ti dieu mah horeng. Ditinggal teh tina Sherlock caket. Jadi beres acara ti dieu abdi bade teras ka tempat nu kadua. Ka mana? Ka tempat dahar. Geus dahar can teh. Pengen ngerowok aja tadinya. Nah, ngemutan pangersa Pak Haji ieu mah ti dulur. Haji teh hiji pembersih dosa. Naon cenah? Haji teh pembersih dosa. Bahkan saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al umratu ilal umrati kafaratun lima bainahuma. Umroh ka umroh nu sejen deui eta teh jadi kiparat dosa. Umroh nu ku urang dilakukeun ayeuna Pak Haji eta teh jadi kiparat dosa nepi ka engke umroh deui urang ka ditu. Matak haji nu ayeuna ku Parusdi dilakonan muga-muga jadi kiparat dosa. Amin.
Jeung saur Rasul kunaon haji disebut pembersih dosa sebab Allah parantos ngajanjikeun Pak Rusdi, Ibu Tasmini, Ibu Tasminah, sok nyanyi lo sok. Oh heeh, Ibu tak pengen molek otot jalan mana ka aing deuleu. Ibu Tasimah, kunaon haji disebut pembersih dosa? Allah parantos janji al-hajjul mabruru laisa lahu jazaun illal jannah. Eueuh ganjaran anu pantes dibikeun ka haji anu mabrur, haji anu mabrurah eta teh kecuali surga. Berarti lamun jalma ngalaksanakeun ibadah haji ditarima ku Allah ibadahna, ditampi ku Allah kakuranganana, maka cek Allah eta jelema eueuh deui babales nu pantes dibikeun ka jelema anu hajina haji mabrur, hajjahna hajjah mabrurah, maka cek Allah eueuh nu pantes dibikeun kecuali surga. Berarti jelema moal dibere surga lamun dosana henteu bersih. Surga itu adalah untuk orang-orang yang bersih dari dosa. Bo, Bo, ulah komo jelema baju cing. Nu kotor di mana, nu bersih di mana? Baju. Oh sok nyeseuh baju. Pagawean ibu-ibu. Hudang sare ge geus nyeseuh baju kitu teh. Pabebeurang geus moe. Peuting morosotkeun. Atuh aja pagawean ibu-ibu mah. Itu. Baju kotor di mana? Di kamar mandi. Di keueum lain. Di keueum baju kotor mah. Baju bersih di mana? Di lomarian. Tah. Matak jelema ogenan nu bersih mah diampihan ku Allah di lomarian. Di mana? Di surgana Allah Subhanahu. Hiji ibadah haji teh parusdi niatan dina hate urang sejak tobat ka Allah Subhanahu supaya urang di ditu teh sebab teu sakabeh jalma pahaji bisa angkat ka ditu. Mengpeung pahaji dikersakeun, mengpeung pahaji diundang langsung ku Allah, maka jadikeun kesempatan kanggo meraih haji mabrur. Ciri haji mabrur Pak Haji Rusdi, ciri haji mabrur saha jelema cek Rasul mulang naon tina perjalanan haji tuluy balik ka tanah air, balik ka lemburna, asal ulah ngomong fasik, asal ulah ngomong dolim, asal ulah milaraan ka batur, ulah mantak nganyerikeun batur, ngobrolna ngobrol nu manfaat, maka eta jelema ciri-ciri menang haji mabrur. Balik ti Mekah teh amalna langkung soleh, nu tadina teu daek berjamaah jadi, nu tadina koret jadi berehan, ta eta ciri haji mabrur. Bo, Ibu hoyong ka Mekah. Urang tutur salat di dieu mustaqbilal kiblati. Engke mah di Mekah mustaqbilal Ka'bah Pak Haji. Bakal hate teh pinuh kebeku kabungah lantaran urang jelma doib, urang lembur, urang kampung bau lisung, ieu sampean bisa nincak tanah suci. Urang jelma bobolokot loba dosa tapi ku Allah diundang. Urang netepan di hareupeun Ka'bah, netepan di Masjidil Haram, maka urang rek teu bangga kumaha hate tapi kade jaga hate ulah nepi ka takabur. Naon cenah? Kumaha cek Ibu Tasmini? Aing doang nu nepi ka dieu. Oh Ibu Tasmi macak aing naon kitu? Bibir saha? Bibir aing atuh. Bo, batak teu kabeh jalma bisa angkat ka ditu, kade jaga hate kondisi ulah takabur di dinya Pak Haji sareng saha, sareng bojo, sareng istri mayun ka Ka'bah, maka eueuh deui pasejaan tubu ilallah, tobat ka Allah, bercucuran air mata, akan terasa bagaimana perasaan berdiri di hadapan Ka'bah,
berdiri dengan penuh kesahduan, dengan penuh kerinduan, dengan penuh kerendahan hati. Karasa ku Parusdi moal bisa dicaritakeun kecuali engke ku Parusdi kaalaman. Ngenajan ku abdi dibebeakan dicaritakeun ayeuna moal naon, moal nyata karasa kecuali engke Parusdi geus aya di pelataran Ka'bah, geus aya di tanah suci. Karaos ku Pak Haji kumaha rasana urang sujud di hadapan Ka'bah, bersimpuh di hadapan Ka'bah. Urang teh jelema hina, jelema lemah, jelema doib, penuh kekurangan, tapi ku Allah diizinkan tiasa angkat ka tanah suci. Ieu adalah karunia terbesar kangge urang sadayana. Leres kitu. Maka abdi ngemutan ka Ibu Tasimah. Ngemutan ka Ibu Tasimah sareng Pak Haji nya. Gitu. Sing bisa ngamanfaatkeun momen, ngamanfaatkeun kesempatan. Sebab tutur urang salat di dieu mustaqbilal kiblat, diukur ngarep ka kiblat, isuk mah langsung di hadapan Ka'bah. Kama qala al-Manar. air mata tak tertahankan, cerminan keharuan suasana rasa surgawi yang ditandai kerinduan. Tiada untayan kata mampu mengungkap rasa bahagia tersendiri bersenandung di hati. Kebahagiaan kamu ilahi, kenikmatannya, kebanggaannya penuh misteri. Perasaan dia pribadi. Mangga wilujeng angkat katamu kade alasna tinggalin. Rasanya pertemuan denganmu seumpama waktu. Bakal karasa ku Pak Haji, ku Ibu Haji, engke di ditu waktu teh nyarelek. Ih, apal-apal geus beberangkas trek baralik deui we. Padahal urang keur betah-betah. Keur betah-betahna hiji manfaatkeun waktu di ditu keur naon? Keur kokocok bebersih tobat tina dosa hiji. Dua, haji mangrupikeun media kangge ukhuwah Islam, mempererat ukhuwah Islamiyah. Haji jadi kesempatan kangge urang bu keur naon, keur ngarakeutkeun duduluran antara umat Islam. Sok urang Indonesia pendak jeung urang Afrika, pendak jeung urang Libanon, pendak jeung urang Mesir bakal katingali ku Pak Haji. Ciptaan Allah teh geuning luar biasa, ngarebu dalam satu momen, satu waktu, satu hari yang sama, waktu yang sama, jelema tumplek kabeh di mana? Di Arafah. Pak Haji katingali ku Pak Haji eta ribuan jalma araraya hadir tapi beungeutna teu sarua. Sok
Saha nu sanggup nyiptakeun kecuali Allah. Maka ku urang didinya kesempatan nambahan duduluran antar umat Islam. Sakumaha dawuh Allah dina Al-Qur'an, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلَ لِتَعَارَفُوا إِنَّ أَكْرَمَكُمْ عِندَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ إِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ خَبِيرٌ. Wallahu a'lam bimuradih. Dawuh Allah, hei manusia, wahai manusia, kami telah menciptakanmu dari seorang laki-laki dan seorang perempuan, dan kami jadikan engkau berbagai suku dan berbagai bangsa. Untuk apa? Lita'arafu, untuk saling mengenal. Tidinya Pak Haji ku urang jadikeun bahan tafakur, dijadikeun ku urang nambihan ilmu, nambihan dulur. Ternyata dadamelan Allah teh luar biasa. Jelema ngarebu tapi disidik-sidik beungeutna eueuh nu sarua. Laras kitu. Kulitna eueuh nu sarua. Bahasana henteu sarua. Teu sarua. Tah ieu ciri ayat-ayat Allah, tanda-tanda kebesaran Allah teh. Maka di dieu dituntut kebersihan hate. Sok aya tak urang mah hate teh kieu. Neuleuh jelema hideung, ya Allah teh jelema hidung teuy. Bo salaki ibu hideung bawa ka Mekah pangbodasna di ditu. Hok, salaki ibu teh hideung nya bawa ka Mekah di ditu leuwih aya nu leuwih hideung tibatan urang. Mana urang Afrika. Eta hate kurang-kurang urang ngajaga hate. Nepi ka hate urang aya wae eta malengosna. Ya Allah, buat eta pohon malikeun meureun. Kumaha tawa? Nepi ka tutung kitu. Tah, eta teh urang teu bisa ngajaga hate mah Parusdi. Kurang-kurang nama kade ngahina makhluk Allah berarti saroja ngahina Allah. Hi, kade Bu Haji itu jaga hate. Kade sing bisa ngajaga hate di ditu mah urang hawa nah heuh da loba tampueun teh sok refleks bibir teh. Ih, demoloh we. Nya urang dia demoloh. Iya, pan eta urang Indramayu ngomong gitu eta. Urang Indramayu lamun menyebut demi Allah teh langsung pan diwasolkeun demoloh. Nyebut eueuh ge Allah. Eta urang Indramayu eta. Masing percaya wah dewek demolah mantak ge ku Parusdi rupa-rupa jalma ti berbagai madhab, ti berbagai arah, ti berbagai suku bangsa wilayah di ditu tumplek di mana di Arafah. Jadikeun bahan kangge urang deket jeung Allah sebab urang niat nambahan dulur dua tah. Jadi haji, tujuan haji nu kadua teh adalah untuk mempererat menambah ukhuwah Islamiyah. Di dieu mah urang boga dulur sakampung datang ke Makkah urang boga dulur berbagai negara gitu. Berbagai negara. Cenah Pak Haji teu bisa ngobrol, enggeus we. Pokona mah assalamualaikum. Min en. Oh. Dari mana? Enggeus kitu we. Min en. Dari mana? Pak Malaysia. Oh, Malaysia. Enggeus sakitu-kitu mah enggeus. Gitu. Enggeus katuna ulah yang ngobrol deui. Gitu. Oh, bisa ditanya segala rupa. Rek kumaha ngajawabna. Tah kitu. Mantap. Enggeus we pokona mah. Min en. Enggeus kitu cukup. Oh, Misri. Oh, Mesir. Enggeus. Koyoyo dibalik deui enggeus. Ulah ting kepanjangan. Nu penting wawuh aja, Bu. Tah kitu. 2. 3. Haji sebagai latihan kesabaran tuh
sabarnya bari mamadahareun. Haji teh tujuanana keur ngalatih kasab, ngalatih ngalatih keikhlasan. Sebab melalui rangkaian kegiatan ibadah haji anu geus ditangtukeun bakal terlibat hiji harta urang Pak Haji dipake ibadah kaditu leres. Nu kadua fisik aya antu kieu Bu. Yo. Eta rombongan Pak Haji di kapal mah jelema pangkolotna. Saking eta jelema kolot nepi ka di kapal ka alokna. Lo cenah. Bejakeun ka sopir bisa teh nyimpang heula ka tasik cenah. Bayangkeun keur di luhur. Keur di luhur titah eureun. Hayang naon? Hayang nyimpang ka anakna heula cenah. Hiji, nu hiji deui. Aduh cenah kacamata tinggalon. Bejakeun ka supir pang sampeurkeun deui cenah. Nah, cek jero pikir, ieu kumaha di ditu. Tapi datang ke Mekah pang jag-jagna Bu. Nalika sa'i, ai sa'i teh lari kecil atawa jalan cepat antara Bukit Sofa dan Marwah, eta nenek-nenek, eta nini-nini dan nirilik wae. Robek bir warhom batur malupa gempor ieu teh bitis asa ngabundul ieu teh Bu. Eta mah nini nirilik meleupat ieu miheulaan aya kadang kitu nata. Matak penta Pak Haji begitu jeleg suku nincak Mekah ngadoa ka Allah. Ya Allah, peparinan abdi kasehatan ti mimiti abdi angkat dugi ka abdi ti mimiti abdi sumping ka dieu dugi ka abdi uih deui ka tanah suci. Tuh. Naon hartina? Urang husnudon. Naon cenah? Husnudon. Nu kadua Bu Tasimah. Oh aing poho we tangarannya. Nu kadua Bu Haji. Ulah cawadan. Naon cenah? Sing sabar, sing ikhlas ulah cawadan. Bisi ibu disuguhan tuangan di Mekah di ditu teu sarua jeung di lembur. Kumaha cek ibu? Menyadahareun kieu. Teu ngeunah aing mahal we samahal-mahal bayar. Itu abdi gaduh cerita Pak Haji. Jamaahnya kitu teh. Cawadan kitu. Ka kuping ku abdi. Kumaha cek manehna? Dahareun teh kieu santeung ngeunah. Ti mimiti poe ka hiji nepi ka poe ka 5 teu dahar. Ti mimiti poe ka hiji nepi ka poe ka 5 teu dahar lantaran unggal neuledahareun ge manehna geuleuheun. Unggal neuledahareun ge teu nafsu. Nepi ka gering tah. Nepi ka gering. Terakhir rek pindah ka Madinah. Ditanya deui, ibu tuang encan? Henteu, malah mah geus 5 poe. Astagfirullahaladzim. Ieu mah buah-buah geus moal buah. Bu, gak enggal tobat Bu, istighfar Bu. Diajak dituyun istighfar, tuluy minta hampura ka Allah nya. Dina naon tina kesalahan dosa anu teu dihaja. Harita keneh Bu, poe eta keneh bahkan teu ngitung jam ngan ukur hitungan menit, ngadak-ngadak hayang dahar. Hayang tuang malah menambah 2 kali. Alhamdulillah cager. Mantak Pak Haji oge ulah cawadan. Naon jaminanana? Yakinkeun eta teh rizki ti Allah Pak Haji. Da anu mere nikmat mah lain dahareun tapi Allah. Mata kieu Pak Haji. Ya Allah, paparinan abdi nikmat di dieu nikmat tuang. Gitu. Naon cenah? Paparinan abdi nikmat tuang nalika keur tuang supaya naon? Teu ngahambat kana ibadah haji. Supaya teu ngahambat kana ibadah haji. Heuh darek ibadah kumaha ai awak leuleus mah. Mantak ulah nepi ka nyawad kana rezeki nu geus dijamin ku Allah. Eta di antarana jaga hate, jaga sabar, jaga ikhlas. Nu kaopat Pak Haji, jadikeun ibadah haji teh syukur, menyadari
betapa besar nikmat Allah atas kesempatan fisik jeung finansial nepi ka urang nepi ka Mekah nu jauh melak meluk. Maka jadikeun eta teh bahan syukur. Teu kabeh jalma nu aya di lembur ieu bisa angkat ka ditu. Leres. Teu kabeh Pak Haji nu beunghar loba tapi lamun can aya nasib mah moal berangkat nu mawi tujuan Pak Haji ka ditu teh keur syukuran didinya Pak Haji supaya jadi jelema takwa. Supaya jadi jelema Bo, jelema takwa mah bisa ngahasilkeun ketenangan. Naon cenah? Percaya teh Bo? Yo, katakwaan ibu bakal karasa tenang ku salaki. Katakwaan salaki bakal karasa tenang ku pamajikan. Sehingga rumah tangga jelema takwa mah moal loba pi omongeun, moal loba pi cerewedeun, tapi bakal loba pi resepeun. Bo, hoyong ketenangan hirup. Lamun hoyong ibu hirup tenang, belajar menjadi orang yang takwa. Parusdi tos bade dugi ka ditu katana suci. Urang teuing iraha nepina. Teu nepi ge urang Bu jaga salat 5. Keur lalaki jaga salat 5. Utamina ka masjid utamina deui Pak salat Jum. Kade ulah leleda aya lain imamah. Imam lain, khotib lain. Ai komat takarak nolol sukuna. Bapak imam sanes, khotib sanes. Terus naon maksudna Bapak telat datang Jumatan? Ari imah deukeut ka masjid sia teh. Ih nyarekan saha aing sebenarnya ya? Nyarekan saha ya? Oh. Imam lain. Khotib. Terus kunaon telat datang? Mun kitu Bapak imam atawa khotib, pek wae Bapak telat ka masjid. Gitu. Leres da? Mata keur lalaki kade. Nya, lalaki tah nu mawa sangku. Kade keur lalaki urang ka masjid naon ka Masjidil Haram can nepi atuh ka masjid-masjid nu aya di lembur leres. Supaya naon urang teh rek milampah takwa kawas Pak Haji Rusdi ka Masjidil Haram teu nepi urang mah. Can nepi urang mah, can mampu urang mah. Atuh ka Masjidil Haram can mampu, atuh masjid-masjid di lembur ku urang makmurkeun. Setuju? Setuju? Insyaallah Bu, dengan kita menjaga salat 5 waktu sarua eta ge takwa ka Allah. Bedana Pak Haji Rusdi mah di Masjidil Haram, urang mah di masjid lembur. Pak Haji mah sarokaat teh jadi 100.000 rakaat. Urang mah di dia ukur sarokaat. Pak Haji, sarebo berarti. Oh henteu. Sarokaat Masjidil Haram 100.000 di masjid lembur. Mata kade Pak Haji ulah jadi agul. Bisiki cek Pak Haji. Begitu balik di Mekah, lah aing moal ka masjid loba kena stok. Akhirna loba mulang ti Mekah teh teu ka masjid. Lantaran naon? Aing mah kamari ge loba. Loba keneh aing persediaan stok. Sarokaat di ditu sarua jeung 100.000 di dieu. Sarokaat di Masjidil Haram sarua jeung 100.000 di dieu. Sarokaat di Masjid Nabawi di dieu mah 1.000. Matak cek Pak Haji jeung Ibu Tasimah. Alah aing mah stok loba. Cukup salat di imah ge. Lain kitu Pak Haji. Justru anu sae mah Pak Haji teh teraskeun berjamaah di Masjidil Haram, di lembur oge berjamaah. Ta eta urang macan bisa kawas eta Mang Yunus, kawas Pak Haji Rusdi ka Masjidil Haram atuh di lembur-lembur supaya urang jadi jelema takwa. Jelema takwa bakal diberi ketenangan ku Allah. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Asal urangna jadi jelema takwa maka hirup urang dijamin ku Allah
Dina setiap masalah bakal diberi jalan keluar, rizki urang oge disiapkeun ku Allah, dijamin ku Allah moal kakurangan rizki jelema takwa mah. Bahkan ketika urang hayang boga pamaksudan, ku Allah bakal di mana? Ku Allah bakal diberi kabungah lantaran balasan keur jelema takwa iwalti surga insya. Hoyong ka surga Allah, hoyong ketenangan hirup. Jadilah orang takwa. Ketika orang jadi jelema takwa, ngusahakeun jelema takwa, insya Allah bakal lahir ketenangan tina katakwaan orang. Katakwaan ibu karasa ku salaki, bahkan karasa ku anak, bahkan karasa ku tatangga. Tatangga nu hirup deket jeung ibu bakal tenang hirupna lantaran boga tatangga nu takwa. Dulur oge tentrem lantaran boga dulur nu takwa. Jadilah orang yang menenangkan hidup orang lain dengan menjadi orang takwa. Kama kola syahrukan wa kajol. तुझे देखा तो ये जाना सनम प्यारे होता है दीवाना सनम tujuan kabe hoyong tenang da rumah tangga ge hoyong tenang padahal sadaya ge paham diri bakal tentrem tur ayem tujuan kabe hoyong tenang. Lamun diri geus nyumpunan sadaya kewajiban ho mere beja kabaraya tong lali jati diri sadaya na hamba kuduku maula ka Allah datu maha eman tujuan kabeh hoyong tenang nyer ka kota geda hoyong senang padahal sadaya ge paham diri bakal tentrem tur ayem tujuan kabeh hoyong tenang. Naon? Kunaon? Cicing pan aing can anggeus nyanyi ih. Ih kalah nyecerikeun. Sok ajaran euceul nyanyi di dieu geura. Ajaran ibu nyanyi di geura. Mun teu kiih bener ibu mah. Puguh aing teu puguh rasa. Bu. Dengan menjadi orang bertakwa maka hidup kita akan menenangkan hidup orang lain. Bagaimana kita menjalankan ketakwaan?
menjalankan perintah Allah dan menjauhi larangan Allah. Maka urang cokot hikmah tina rukun haji. Bo, nu kahiji ihram. Setelah jamaah haji ihram, tuluy aranjeuna memakai kain ihram. Ihram di dinya nu dimaksudkeun adalah niat rek ngalaksanakeun ibadah haji. Niat rek ngalaksanakeun ibadah haji. Maka korelasi antara niat jeung kalakuan anu engke dilaksanakeun di Mekah itu adalah starting point, langkah awal yang menentukan jadi henteuna amal urang. Mantak sing hade niat ulah rek niat nu sejen, ulah boga paniatan supaya boga titel haji, supaya boga kopea haji, supaya urang teh bisa jalan-jalan ke Mekah. Lain Ibu Tasimah. Tapi urang niat ngalaksanakeun nyumponan kewajiban rukun Islam anu kalima, nyampurnakeun rukun Islam hiji. Dua, nalika wukuf nalika wukuf di Arafah katingali ku ibu haji Tasimah engke. Jelema ti saban arah dararatang ka hiji tempat bari pakaian anu sarua. Naon cenah Bu? Ribuan jalma pakaianana sami barodas ngarangge ihram, kain ihram. Bayangkeun ku ibu, kumaha nasib urang isukan di jero kubur? Hei. Hei. Bu. Kumaha nasib urang isukan di jero? Kumaha nasib urang isukan di padang mahsyar? Jaba di Arafah teh eueuh iuh-iuh. Di gunung nama iuh-iuh so teh aya tatangkalan beh handap. Beh gunung nama eueuh iuh-iuh. Eueuh Mas. Aya ge batu. Percaya dewek kedemol loh. Eueuh. Ciptakeun ku ibu. Di dinya ibu ngajerit ke Allah, ya Allah tulungan abdi. Di dia abdi baraya eueuh nya. Baraya eueuh sasaha eueuh di dieu ngan ukur ceuk paribasa urang teh heueuh. Ngandalkeun awak sakujur, lamun lain nitipkeun diri ka Allah kasaha? Laras kitu. Maka urang harita nalika ngalaksanakeun wukuf di Arafah, di dinya ibu haji tafakur, Gusti nasib abdi kumaha di alam barzah. Mangkaning Bu Haji, man dakhalal qabra bila zadin faka'annama raqibal bahra bila safinatin. Saha jelema asup ka jero kubur teu mawa bekal, maka eta jelema kaya-kaya mengarungi nyebrang ka lautan teu make parahu. Eueuh deui bekal nu pang alus-alusna dibawa. Fatazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Eueuh deui bekal nu pang alusna dibawa. Naon? Nah anu dibekal teh anak lain. Nah anu dibekal teh harta lain, tapi harta nu pang alus-alusna anu dibekal teh adalah takwa. Naon Bu? Takwa. Mantak pupureun urang haji can mampu, umroh can mampu, takwa ibu sabisa-bisa di lembur, sakuat-kuat di lembur, meungpeung urang sehat, meungpeung urang jagjag, pake tanaga teh supaya urang jadi jelema takwa. Bu, ibu kade minimal urang ngajaga minimal urang ngajaga salat. Sebab salat tihangna agama, salat itu tihangna agama. Loba jalma mepohokeun salat, loba jalma ninggalkeun salat bari eueuh penyesalan tak eta teh mantak mareuman cahaya hate. Naon cenah Bu? Mantak mareuman cahaya hate. Numawi urang yeuh cokot hikmah dina kabarokahan Pak Haji Rusdi. Yuk nasehatan diri cokot hikmahna. Pada urang haji can mampu, nu penting urang salat jaga. Naon sebabna? Cek ibu tadi rukun Islam aya sabaraha? Aya 5. Mari kita berandai-andai. Meh kaharti ka dieu. Rukun Islam aya 5. Hiji, 2, 3, 4, 5. Oke, 5 naon? Iya 5 naon? Oh 5 ramo, 5 haji kumaha?
5 naon Bu? 5 ramo. Pak, tolong lihat ke sini semuanya. Yo. Bim salah, Bim jadi apa? Bagus anak-anakku. Aya wae nu nurutnya. 5 ramo pake nyekel ieu. Pageuh teu? Pageuh teu? Pageuh. Cing. Ieu 5 ramo. Hiji is naon? Sahadat. 2 3 4 5. Ayeuna. Ayeuna ya. Jelema disebut Islam. Bang Yunus, dengerin. Please, if I say to you today, so you must menjedog, oke? Okay? Ngerti henteu emak? Ngerti henteu? Kudu ngerti emak. Matak engke ka Pakuwu, Pakuwu abdi hoyong diajar bahasa Inggris, engke dibere ku Pakuwu kuncina. Atuh bila perlu dibelikan ku Pakuwu kuncina. Atau apa apal dog ibu teh? Oh, anjing dog. Anjing lelempangan lala dog. Anjing diuk nagog. Anjing cicing ngajedog. Salaki teu usaha baledog. Arek di baledog? Naon ieu Bu? Naon ieu? Tutup gelas. Urang andaikeun ieu teh agama, naon Bu? Ieu naon ieu? Agama. Ieu rukun. Ieu naon ieu? Agama. Ieu rukun. Jadi rukun Islamnya, ieu Islamna, ieu rukunna. Tah, Islam kabeh Islam? Islam. Cing. Cek tadi nu ieu cingir teh haji. Laras. Ieu teh cingir teh naon? Haji. Atos haji atos? Teu acan. Keur nu atos berarti kieu nyepengna. Pakuwu. Nu tos haji mah kieu nyepengna. Tapi nu can haji mah kieu nyekelna. Ngan ukur sabaraha? 4. Cing, rag-rag teu? Ayo supaya bisa meningali ka dieu. Katingali itu nu panggar? Heeh, katingali nya. Oke, haji encan. Encan, nu acan mah berarti 4 kieu tah. Katingali? Rag-rag teu? Pageuh tapi pageuh kene. Ayeuna haji henteu. Nu kaopat naon? Puasa. Tring. Ibu haji encan. Puasa Ramadan kamali kalah ka henteu deui. Batur puasa ieu mah Ramadan tibra, Ramadan tibra. Bulan Ramadan, batur mah taraweh, ieu mah sibuk nyieun kue. Salaki datang taraweh mah, teu taraweh. Taraweh kumaha pan sibuk nyieun kue kami mah. Kue we diheulakeun jeung salaki, arek teu nyieun kue kumaha pan lebaran moal boga dahareun. Jam meuli teu kabeuli. Nyieun we geus nyieun, kue naon? Nastar lah. Kue naon Bu? Nastar cek salaki, coba ngasaan. Udah nu eta. Nu mana? Yeuh nu tutung. Tah ieu lalaki korban kue tutung kabeh ge ya. Di deuleu-deuleu eta kue nepi ka ayeuna aya keneh. Dauh noel-noel. Dauh lah, no sababna lidahareun nu tutung doang. Kamari ibu haji encan, puasa ge henteu. Jadi sabaraha? 3. Rag-rag teu? Aya keneh? Pageuh. Pageuh. Nu katilu naon? Zakat. Zakat ieu keur nu nisob. Naon cenah Bu? Keur nu nisob anu mencapai standar. Lamun geus nisob zakat. Can nisob sedekah. Naon Bu? Maka lamun jelema tara sedekah berarti naon? Tinggal sabaraha? Tinggal 2. Naon jeung naon? Sahadat jeung salat. Urang haji can mampu. Puasa kamari teu pati beres. Laju zakat urang. Teu mampu boro-boro zakat jak urang mah beungeut hayang dibere. Nya. Betul? Leres? Urang mah boro-boro mere ka batur, urang ge beungeut bereun. Nya.
Malah mah kamari ge lamun teu kabere MBG ngudag ka paku ngudag-ngudag. Heeh, kamari ge bulan puasa eta teu kabere beas fitrah panyarekan RT. Kumaha cek ibu? RT kunaon tahun ieu aing teu meunang. Biasana ulang tahun meunang fitrah kunaon aing teu jadi teu meunang nyakat fitrah. Ngontrol ka RT. Padahal ku saha ku panitia teh ibu disebut mampu. Ku panitia teh dihitung cukup tapi ibu protes ke RT supaya ibu menang naon, menang fitrah, berarti ibu ngadoa miskin saumur-umur. Nya. Aya warga ngontrol KRT, KDKM protes pedah teu menang fitrah. Padahal dianggap mampu. Nya. Tuluy ibu protes, berarti ibu mah hayang miskin saumur-umur. Nauzu kade bisa jadi doa. Ye, urang haji encan. Laju nuka dua urang puasa tepati beres, nuka tilu zakat urang teu bisa, ja urang mah heueuh beungeut bereun. Tinggal naon? Tinggal salat, jaga salat ya. Naon Pak? Jaga salat, Bo. Bo. Ingetan salaki osok. Ingatan osok salaki? Nya, ibu mah ari tahlil diingetan. Ai salat tilok. Oh, ai tahlil mah Bapak geura tahlil ka ditu. Meh menang berkat. Kaberan apa emak teu ngejo ieu. Oh. Di imah nyang heuy ada go berkat salaki teu datang-datang. Horeng salaki teh teu tahlil ieu dah horeng nonton Persib. Ih. Ieu mah mentang-mentang nu hina nu paehna beunghar tahlil rame. Betul. Mentang-mentang nu tahlilna nu maotna miskin. Nu tahlilna ge. Keur mah nu maotna miskin, keur mah deui marang aya Persib, beuki eueuh we nu tahlil teh. Di dagoan tos magrib eueuh nu tahlil. Di dagoan tos isya eueuh nu tahlil keneh. Jam 8 sepotong-potong acan. Atuh asa potong masieun ya. Nepi ka jam 8, ieu nu tahlil da Persib can beres. Kumaha ceuk nu boga imah? Kamarana ieu nu tahlil ada eueuh. Heeh. Eueuh sholawatan meureun heeh. Nepi ka dieu teang kudu maot. Kumaha ceuk nu maot? Ek tahlil moal sia. Panasaran aing ceuk nu maot. Kabina-bina teuing, Bo. Bo. Silih ingat, silih ingetan. Kade sholat. Pak, kemana? Sholat. Kade sholat Kak. Ulah lumpang kemana mandi wae. Sholat. Bo, Bo. Salaki ingetan sholat. Kumaha cara ingetan salaki? Yo Pak, iyo pecina. Iyo kokokna. Ieu sarungna bikeun ka salaki kitu ibu geus cupar kewajiban. Geus cupar kewajiban. Salaki ka masjid, ibu naheur cai. Salaki datang banjur. Kopina lain jelemana. Osok ibu kitu osok. Kumaha cek ibu? Arek nyenangkeun salaki tos di masjid. Arek nyieun kopi. Da karasa teh kopi, ieu mah sabalikna. Salaki balik di masjid nanya kopi. Mah kopi, ngopi we bar saing. Pujit ta beuteung. Hidung pujit. Kumaha cek ibu? Nyion sorangan. Bo, salaki kita tos tos ibadah. Sarua balik di masjid jeung balik di Mekah sarua tos sarua tos ibadah. Matak salaki macan kaduga balik di Mekah mah ieu mah karak balik di masjid bungahkeun ku saha ku ibu bungahkeun kumaha salaki indit ka masjid ibu buru-buru naheur cai salaki datang banjur kopina kumaha begitu datang salaki cokot ku ibu sarua tos ibadah ieu mah anu ti Mekah dicium leungeunna euceu mah kilang kitu ge tatangga kot dicium leungeunna ari salaki euceu mah teu dicium salah hei sanajan ibu Tasimah mah bisa naon bisa nyium Hajar Aswad nya bisa nyium Hajar Aswad sebab ameh nama angkat ka Mekah ibu mah henteu aya tenang ibu boga salaki
Eta nyium salaki ganjaran anak sarua jeung nyium hajar aswad. Matak bisi ibu hayang meunang ganjaran nyium hajar aswad kecrok tarang salaki. Pak ka dieu naon? Itu. Salaki ini keluar ibu. Bo. Bo. Hei. Mantap jasa. Salaki balik di masjid dicium ku ibu leungeuna. Kumaha cek salaki hampura nyanyi bapak bisi salah bungah teu. Bungah teu salaki minta hampura ti heula. Mataku ibu kudu diperhatikeun. Kudu diperhatikeun ku ibu sambutlah dengan baik. Imau boro-boro nyambut. Jangankan menyambutku dengan senyum manismu, secangkir kopi pun tak tersedia. Oh, oh, oh. Bantuan aing buru. Arek moal. Ih, aing arek moal. Mending nurutan mending setruk. Buru. oh. Arek moal. Buru. Oh. Aing juga nu utah heuh. Bo. Ih bungakeun salaki. Kumaha cek ibu? Hampura ge pas mama ge sarua hampura. Asa kitu. Saha pamajikan nyium leungeun salaki fakharajat dunubuhuma mim baini asabiihima. Ibu pacakal-cakal leungeun jeung salaki nyabunya. Hei, esih dengekeun. Ayo cek esih aya. Edah. Aya edah. Entin si entin aya. Dengekeun. Cek salaki hampuranya edahnya bisa aing loba salah. Kumaha cek salaki? Rumasa gede salah rumasa can bisa jadi salaki nu bener bungah tante. Bungah tante. Pasti ibu Tasimah ge bungah lamun Parusdi minta hampura ti heula. Kumaha cek ibu Tasimah? Kaya nelangka wong sejagat buana Bagus rupa ayu kaya satria Arjuna. Ho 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 cuma suami kula. Kumaha cek Parusdi? Hampura Tasimah aingnya. Kumaha cek ibu Tasimah? Jungjunan lato. Sing jadi idaman. Arek moal. Sok buru bareng atuh arek mah. Yo, paku arek moal. Pak bareng atuh buru hayu. Jungjunan. Sing jadi. Aing mah sering-serikeun eta ta emak-emak. Seuri bari ngahlekeun huntu. Rek coplok beureun huntuna meureun. Sing bener mah hayu bener. Jungjunan. Sing jadi idaman Demi bulan dan bintang kulo moh pisah. Sanajan eta nya Parusdi geus aki-aki. Atuh nyebut ngora mah fitnah ngaranna aing. Ih. Dia boga mata kabeh deuleuh eta ngora ta peot. Atuh peot ya. Walaupun Parusdi sudah tua, tapi dia sudah tidak muda lagi. Atuh naon salah aing ngomong? Atuh heuh. Mantak antara Parusdi dan Ibu Tasimah. Ini adalah keduanyanya. Keduanyanya adalah aki-aki dan nini-nini. Betul? Iya. Tapi sanajan aki-aki jeung nini-nini aranjeuna masih keneh mampu nyangreudkeun kanyaah kadeudeuh dina hate. Betul? Nu ngora can karuhan. Betul? Matak taroskeun naon resepna? Eueuh deui ceuk silih hampur. Silih hampura, silih deudeuh, silih titipkeun leres. Teu matak amalkeun ku ibu. Mana nu kudu diamalkeun? Tadi teh ingetan salaki supaya daek takwa ka Allah.
ka Allah da bungah boga salah kita kuat bunga yakin moal ngarugikeun moal musingkeun betul ibu ge sarua ulah musingkeun salaki bo ulah musingkeun salaki ieu mah salaki indit ka masjid ibu nyang heuy hareupeun ieu mah salaki macan datang jelema turun dari motor mikum paket aya aing nyang beut banget COD unggul kabeh ge ieu bo kade ari COD bebeja ka salaki pak naon abi rek COD nya aya duitna eueuh ulah ari eueuh mah aya mangga lamun ibu COD teu bebeja ka salaki boros balanja wae ka sayo kade bisi ibu engke bisi kawas sinetron Indosiar ajab wanita tukang COD eta keur COD katabrak mobil JNE begitu beres di solatan erek di kamakamkeun eueuh nu ngagotong ca teu daekeun eueuh pasaran leungit pasaran eueuh pasaranna leungit anu mawa terpaksa kapan ieu mayit di COD-keun sia mayitna rek ibu di COD-keun oh dipaketkeun ibu engke bo ulah kade ulah sok kabina-bina teuing nya kade ulah sok boros-boros teu batur mah harta teh teu dipake ka Mekah urang mah hantam bae COD teu eureun-eureun gila aing mah bo bo karunya ka salaki henteu karunya ka salaki wengi ge wengi di Cipali Pak Yunus molor sih eta henteu anggut molor jembatan nama deuleu wengi di Cipali Pak Lurah Pak Kuwu eta jelema mau mobil Toronton gede nah ada tangka rest area teh da bitu bana eta mobil dengdek sabelah cek aing kumaha gantina eta cek urang nu bodoh eta kumaha gantina tapi da bisaeun eta jelema bayangkeun tengah peuting jam 2:30 kudu bergelut dengan ban mobil bayangkeun Bu eta nasib lalaki tengah peuting ibu mah molor di imah ditempo sepamajikan ditempo anak ak ditempo mitoha sarua sakerekan geus uhuntuan apem salaki ibu mah di luar keur ngahadean mobil salaki di luar tengah peuting kenaon ganti busi ganti ban salaki mah keur ngaganti ban di luar lantaran naon soeh bana bitu bana karunya ka salaki matak bisi salaki ka ibu nitah kudu taat kudu naon bo salaki nitah kudu taat iya mah salaki nanya mah naon budak sare enggeus naon atuh nanya kungkol sarencan enggeus atuh ai sare mah meureun bisa sakodong kumaha cek ibu kos boga duit ih cek salaki maneh mah alabatan angkot geuning yeuh entin angkot ya angkot naik heula ka karak mayar ai maneh mah kabina-bina teuing meni kudu mayar heula ka karak naik kumaha cek pamajikan kumaha cek ibu lain kitu Pak yo ulah mikiran nu kitu we geus kolot anak pikiran biayaeun nu gede kudu bayaran isuk kuliah 700 SMA oge kudu daftar ulang 1 juta nu bungsu si Fuad kudu bayar ka PAUD jumlah jamleh isuk teh Pak kudu aya duit 1.500.000 oh salaki ngadenge duit kudu aya 1.500.000 eta salaki nu geus jeceng ge batur melentod eta salaki sakitu geus jeceng batur melentod ngadenge duit isu kudu aya 1.500.000 mulahek deui batur bo kalau ibu tidak pandai mengurus burung dia akan terbang mencari sarang yang lain betul Pak tuh dengekeun korban betul cenah
Mata kunaon cangcut warnana loba nu hideung. Pak Yunus nyaho teu? Ieu kalah leweh si eta mah deuleu. Kunaon cangcut loba nu hideung? Sebab itu warna berduka. Unggal manuk asup ka sarang pasti paraeh. Nyapanya? Sok, deuleu parus digagaro, deuleu jelema. Buang geus disarang parus di henteu. Unggal manuk asup ka sarang pasti paraeh. Boho, matak ibu kudu pintar wanita yang pintar mengurus burung berarti dia wanita soleha. Kalau dia wanita soleha berarti dia adalah sebaik-baik perhiasan dunia. Wanita soleha adalah perhiasan dunia. Sedangkan wanita yang nusud, pembangkang, membantah suami, dia adalah racun dunia. Awewe nu bangkawarah mah racun. Tuh, jadi ibu teh kamana asupna? Iya, Bo. Ibu teh madu dunia atau racun dunia? Mau berarti ibu mending diracun mending di madu. Sok jawab. Mumpung aya paku disaksian sok buru. Bo, ibu teh racun atau madu? Madu. Jadi mending diracun mending di madu. Dengekeun, di kananku penuh cinta bermadu. Ngajedog aing sok poho. Di kiriku racunmu, kalimat sakti yang mana untukku, agar kau membuat pilihan, agar kita tetap bersama kau. Ih pernah gitu teknik aja. Ih kalah nyesirkan aing latihan lagi saminggu. Ih nyahuan aja mah. Aing latihan aja saminggu, melan aing latihan dicarekan ku pamajikan. Ih, cek pamajikan nyanyi we pembar saya didenge-denge anak asuh yeuh, cicing aing keur latihan gitu kan. Maknya cenah ngaji hayu we nyanyi. Ih sia mah teh nyahueun piduiteun. Oh pan tadi pakuwu nyawer alhamdulillah. Berarti pakuwu bagus. Mudah-mudahan anu nyawer sing panjang umur. Anu henteu teu tanggung jawab. Gitu. Tapi pakuwu mah ikhlasnya, ari ikhlas mah tambahan deui. Bo, Bo, mending jadi racun mending jadi madu. Jadi madu tapi embong di madu berarti yang diracun. Isuk lalaki meuli karbit kabeh. Meuli endrin nya. Sebab ieu mah nawar embung di madu berarti hayang diracun. Gitu. Cek tadi awewe nu teu soleh mah racun dunia. Mantak Pak geura cirikeun. Awewe mah lamun teu nurut teh racun. Kade. Matak eta beurit bapa nu di jero calana lamun gugurubugan kudu da lamun beurit geus gugurubugan eueuh ubarna kecuali kudu diracun. Lamun beurit geus diracun pasti utah. Geus utah mah ngaulahe kepepan. Eta beurit nu kitu. Bo, Bo, bade ngamalkeun ngelingan salat ka salaki bade. Ajakan salaki taatnya punya. Peperihun orang macan bisa kawas parusdi nya taat babarengan di ditu di Masjidil Haram di tanah para nabi nya di tanah para nabi urang mah teu bisa can bisa urang tobat di Masjidil Haram di Ka'bah atuh di masjid nu aya di lembur nya Pak laras kitu matak ingetan kade sok ieu lembur lega keneh lemburna lega keneh masjidna. Jawab cing kompak, lega keneh lemburna atawa lega keneh masjidna? Terus kunaon eta masjid teu pinuh-pinuh? Kamarana jelemana? Oh. Berarti urang mah pantesan boro-boro ka Masjidil Haram. Masjid nu di lembur ge urang mah beungeusian, ta eta. Kade mun hayang nepi ka Masjidil Haram sing dawam istiqomah datang ka masjid nu aya di lembur. Mudah-mudahan orang diundang ku Allah supaya tiasa angkat jaroh kata suci amin. Terakhir Pak Rusdi, haji adalah momen untuk menemukan kembali arah hidup. Sakede,
haji adalah momen di mana kita menemukan kembali arah hidup. Maksudnya naon? Setelah kita melewati berbagai proses peribadahan haji, maka kita menemukan hikmah bagaimana kita membangun, memiliki visi agar kita hidup lebih dekat dengan Allah dan lebih bermanfaat dengan sesama. Betul. Lain bermanfaat dengan Allah, dan Allah mah teu butuheun. Allah teu butuh salat urang, Allah teu butuh sedekah urang. Nu butuh mah makhluk. Jadi mulang ti Mekah teh, mulang ibadah haji teh parusdi singgaduh visi misi ingin lebih dekat dengan Allah, ingin lebih dekat dengan Allah, dan kedua ingin lebih bermanfaat untuk sesama. Mantak cirikeun engke mulang ti Mekah teh ulah beki koret tapi kudu beki bager dermawan, kudu beki berehan supaya naon lebih bermanfaat untuk sesama. Akhirnya urang doakeun kabehan mudah-mudahan keduana termasuk rombongan anu dipimpin ku KBIH salamet dugi ka tujuan, salamet dugi ka tanah suci, uih deui ka dieu ka tanah air. Amin ya robbal alamin. Angkat pandanganna Bu. Urang doakeun sasarengan. Sasarengan sadayana. Sallallahu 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 di yaumil akhir pamugi abdi sing janten ngahiji sareng ibu Rama abdi ngiring nabi ka sawargi sallallahu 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 Muhammad sallallahu di yaumil akhir pamugi abdi sing janten ngahiji sareng guru-guru abdi ngiring nabi ka sawargi sallallahu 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 ala Muhammad sallallahu di yaumil akhir pamugi abdi sing janten ngahiji sareng keluarga abdi ngiring nabi ka sawargi. Amin. Iyo sadaya jamaah mugi doana ijabah. Amin. Tiasa angkat ziarah ka Mekah sareng Madinah sallallahu sallallahu sallallahu
sallallahu atas nami Sahibul Bait pangarsa Bapak Haji Rusdi sareng keluarga bade ngahapunten. Mangga insyaallah beres acara teras musafahah doakeun suhunkeun doana oge urang titip saur ka anjeunna. Laras kitu. Boh naik sado kaleuwih panjang kudana abrug-abrugan. Lamun pidato panjang-panjang beuteung kaburu kukurubukan. Buah tomat buah peuteuy tamat euy. Buah jeruk, buah samangka, buah salak, wadahan kana keresek. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.